Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Summa salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadilun usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم وصدق الله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حضرة المكرمين والمحترمين، وسيلة بيننا وبين الله وبابنا الذين ندخل منه. Hazratul mukarramin wal muhtaramin, para kiai ajeng asatid sadayana anu mulia hormatan singkuring, wabil khusus bersana pemangku ieu manaki pangersana sah bersana Ustaz Ade hapunten kalih kula wargi putra putri sadayana sesepuh taman, sesepuh manaki, para ikhwan wal akhwat, hamba-hamba Allah rahimakumullah. Alhamdulillah nampai urang sadayana baratos sami-sami nampi lulu biaran barokah karomah Allah ngalangkungan manaki guru urang sadayana. Walah mantan naon rupi pamaksaran pemangku manaki urang sadayana aya dina ijabah Allah subhanahu wa ta'ala. Para ikhwan wal akhwat rahimakumullah, dina kitab Taqrihul Khatir Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu nurani parantos memberikan penjelasan kepada orang sadayana bahwa tahapan ruh ayat 3 pasir. Tahapan nuka hiji pasuna disebut ruhna ruh mutajarridah. Anu kedua tahapanana disebut ruhna ruh mutasarrifah. Anu katilu tahapanana disebut ruhna ruh mutafarriqah. Nuka hiji ruh mutajarridah, maksudna ieu ruh teh memeh ngahiji sareng jasad. Nuka dua ruh mutasarrifah, ieu mah ruhna nalika ngahiji jeung jasad. Ruh nuka tilu diistilahan nyaeta ruh mutafarriqah, ruhna tos pisah jeung jasad. Memeh ngahiji keur ngahiji bakal pisah deui. Tahapan nuka hiji ruhna disebut ruh mutajarridah. Ari mutajarridah teh nyaeta ruh anu suwung, ruh anu kosong. Sadaacan dihijikeun jeung jasad, maka ieu ruh teh dalam keadaan suci bersih. Teu aya panyakit hate, teu aya nafsu anu wawon, komo dosa jeung maksiat mah. Artinya ruh di dalam posisi sebelum ngahiji jeung jasad, ya ruh teh dalam keadaan ma'rifat, kenal wawuh ka Gusti Allah. Nu pangheulana diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kronologisna ibu sadaacan Allah nyiptakan makhluk satupun yang ada makhluk belum Allah ciptakan. Dina hadits qudsi disebutkan kuntu kanzan mahfian fa ahbabtu an urafa. Allah Subhanahu wa taala adalah pembendaharaan yang tersembunyi. Janten Allah mung nyalira da can diciptakan makhluk satupun. Bumi can aya, langit can aya, pengeusin lage can aya, termasuk urang manusia di jerona can didamel ku Gusti Allah. Janten Allah nyalira fa ahbabtu an urafa, kaula teh hoyong dipika wabuh, hoyong dipika kenal. Jadi keberadaan Allah teh hoyong diketahui. Da can aya makhluk satupun. Maka Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun makhluk likai urafa supaya Allah dipikawamu, supaya keberadaan Allah diketahui, maka Allah nyiptakeun makhluk. Saumpamina Allah menciptakan makhluk, maka keberadaan Allah tidak akan pernah diketahui. Jadi salah sawios tujuan Allah menciptakan makhluk teh kanggo diketahui Allah. Anu pamimitina diciptakan ku Gusti Allah teh nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha bidawah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma khalaqallahu ruhi wa awwalu ma khalaqallahu nuri wa awwalu ma khalaqallahu al-qalam wa awwalu ma khalaqallahu al-aqal. Ari numpang heula diciptakeun ku Gusti Allah teh nyaeta ruh kaula, numpang heula diciptakeun ku Allah teh nyaeta nur kaula, numpang heula diciptakeun ku Allah teh nyaeta qalam, numpang heula diciptakeun ku Allah teh nyaeta akal. Ruh, nur, qalam jeung akal eta teh wahidun, sahiji hakikatna nyaeta hakikat Muhammadan. Jadi numpang heulana diciptakeun ku Allah makhluk nu aya teh saha? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana diciptakeunna Kanjeng Nabi min nuri jamalihi, tina cahaya keindahan Allah. Sabada Allah nyiptakeun Kanjeng Nabi Muhammad 4.000 tahun kemudian Allah nyiptakeun aras. Sabada nyiptakeun aras, Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun makhluk nu namina manusia dalam bentuk ruh. Jadi setelah penciptaan Kanjeng Nabi 4.000 tahun yang akan datang, lalu diciptakan ruh urang sadayana. Jadi urang diciptakan tina percikan ruh Kanjeng Nabi. Ana minallah sur Kanjeng Nabi ari kaula teh ti Allah. Wal mu'minuna minni, jeung sasesana sadayana makhluk diciptakeun tina ruh kaula. Ketika Allah nyiptakeun ruh urang sadayana tina percikan ruh Kanjeng Nabi, sekaligus nyiptakeunana. Teu aya nu beda 1 tahun, teu aya nu beda 2 tahun. Jadi sekaligus ibu ruh urang, ruh indung bapa urang, ruh aki nini jeung uyut baheula diciptakeunana ruh nama bareng eta teh. Ruh putra urang, ruh incu urang sadayana bareng. Bahkan lain wae jeung incu, aki jeung uyut jeung putra, ruh urang diciptakeun ku Allah teh bareng jeung Firaun, bareng jeung Abu Lahab, bareng jeung Abu Jahal, bareng jeung abu-abu yang lainnya. Jadi ngahiji waktu harita bareng. Ketika orang diciptakan ruh ku Allah bareng tina percikan Kanjeng Nabi, ruh orang disimpan di hiji alam. Namina alam laut, dibungkus ku laut yana Allah Subhanahu wa taala. Tah urang teh diteundeun di dinya waktu harita teh di alam laut dalam keadaan mutajarridah, dalam keadaan suci bersih marifat ka Gusti Allah.
Dacan hiji jeung jasad. Di alam peta aya misak, ari misak teh perjanjian antara Khalik jeung makhlukna. Kemudian Allah bertanya ka sadaya makhluk diciptakeun tadi dalam bentuk ruh di alam lahud, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini adalah Tuhan kalian semua? Ruh waktu harita di alam lahud ngawaler qalu sadaya ngucap eta ruh bala leres syahidna abdi sadaya nyaksi yen Allah pangeran abdi teh hamba Allah. Termasuk Firaun, termasuk Abu Jahal, Abraha, kabeh ge qalu bala sahirna waktu harita ruh nama. Ngan eta kalimat qalu bala syahidna sapalih mufassir menterjemahkan atau mentafsirkan eta ayat qalu bala syahidna, eta ruh memang ngajawab ngan aya nu bari nyang hareup ngajawabna teh bu qalu bala syahidna nanti aya nu bari nyang ngijir, qalu bala syahidna nanti aya nu bari ngomongan Allah. Jadi saya ruh ngajawab sadayana. Ngan posisi waktu harita di dalam menjawab pertanyaan dari Allah aya nu nyang hareup. Qalu bala syahidna, eta teh gambaran zaman iman takwa ka Allah nalika engke ruhna ngahiji jeung jasad. Aya nu ngajawab qalu bala syahidna bari nya ngigir teh ningali Allah. Eta teh gambaran ruhna nalika ngahiji jeung jasadna, gambaran jalma-jalma fasik jeung munafik. Aya deui nu ngajawab qalu bala syahidna waktu harita saeta ruh teh bari nonggongan Allah. Eta teh gambaran jaga ruhna nalika ngahiji jeung jasad, jami-jami anu kafir tegasna mah teu iman ka Gusti Allah, di antarana tadi teh Firaun, Abraha, Abu Jahal, baheulana mah qalu bala syahid nyaksi baheulana sarua ka Allah. Ngan bari posisina nonggongan Gusti Allah. Kemudian saantosna Allah nyiptakeun ruh di alam lahud dengan adanya misak perjanjian tegasna mamaripat ka Allah, maka posisi ruh waktu harita dalam keadaan ruh termurni. Jadi ruh nanti ruh anu termurni ya Pak, tanpa ada campuran, tanpa ada kotor sedikit pun, tanpa ada halang sedikit pun dengan pencipta. Jadi ruhna ruh murni, termurni. Bahasa ahli sufi mengatakan ruh di alam lahud tadi namian tiklul ma'ani. Ari tiklul ma'ani teh artina orof bangsa maknawiyah. Orang nurul lahir ke alam dunia dalam keadaan suci bersih tanpa dosa jeung maksiat. Eta teh posisina orang nu lahir di alam dunia. Jadi maksud timbul ma'ani lebih bersih, lebih suci daripada orang nu lahir ke alam dunia posisi ruhna waktu kita. Maka ieu ruh anu termurni teh dibungkus ku 3 lapis dari ieu. Jadi ruh termurni di alam lahud dibungkus ku 3 ruh deui, ku 3 lapis ruh deui, memeh ngahiji jeung jasad teh dilapis deui eta teh. Sabab lamun ruh termurni ieu langsung dihijikeun jeung jasad, maka jasad bakal hancur. Maka jasad moal kuateun, maka kedah dilapis. Ruh termurni eta teh dilapis. Di mana lapis nu kahiji? Ku Allah dilapis eta ruh di alam lahud teh ka alam Jabarut. Dibungkus ku Jabarut di Allah Subhanahu wa taala. Tah dibungkus di alam Jabarut dinamian ruhna ruh sultani, dibungkus di alam malakut, di alam malakut dibungkus eta ruh termurni teh kunaon tah ku ruh rohani atau nabi ruh rawani. Dibungkus dari eta ruh teh di alam mulki ku ruh jismani. Jadi ruh termurni teh dilapisna ku 3 ruh.
Artina hakikat rumah hiji eta keneh, tapi ada lapisan-lapisan tertentu. Wallahu a'lam. Tsumma radadnahu asfala safilin. Kemudian Allah menyimpan ruh yang suci tadi, ruh numarifat tadi ke alam mulki, tegas nama dina jasad manusia. Mimiti ieu tahap nu kadua. Naon tahapan nu kadua? Ruhna disebut istilahna teh ruh mutasor lipat geus mimiti ieu jasad teh ruh teh hiji jeung jasad. Hiji teh mimiti jeung jasad nya. Tira ku Allah dijikeun ieu ruh jeung jasad manusia. Dimimiti indung urang sadayana keur ngandung 4 sasi 120 dinten tadinya dimimiti hiji. Di alam rahim manafaktu fihi min ruhi dawu Allah utiupkan sebagian ruhku ketika ibu urang sadaya ngandung. Miti tah usik ibu 4 sasi teh terus kitu usik ibu. Oh terus tak sekuling nanya ke sekuling tah pernah hamil gitu teh. Kita keluar usik sangat betul gede. Eta mah burayutnya ayun aga, burayut tuh aga yang lain hamil. Lamun cek paparaji teh mah usikna patuangan ibu nuju ngandung ketika ruh nguruyut pelangkat eta teh calon budak balakieun eta teh. Lamun nguruyut lolobahan hamil 4 sasi lah pencak budak nabi aweweun eta teh. Lamun usik nguruyut belah tengah teuing saha. Bisa jadi bapak. Nguruyut di tengah. Dan jadi opat sasi mutasor ribat ruhna ngahiji jeung jasad. Sabulan ngairang 2 bulan kumamang 3 bulan 24 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan mali 7 bulan kalau 8 bulan ngora 8 bulan berol ke alam tur. Oh itu pan orang mah kabeh oge nya pejabat artis selebritis kabeh ge ngoceak lah orang kan sugan yang orang pejabat beda begitu lagi teh mah ada cai kopi jadi saraya ge orang mah udah langsung minta udurnya dengan begitu lagi sih mah ya udur ayam deh ya anekdot eta mah Bu. Anekdot teh bentuknya sebuah pertanyaan. Begitu orang lahir ke alam dunia, bahkan setiap orang mau lahir ke alam dunia, leungeunna ngeupeul wae leres. Leungeunna ngeupeul ka orang teh. Begitu ditiangannya kongkorong bidan eueuh. Ka mana kongkorong bidan ieu teh? Begitu dibuka keupelan morok, eta aya leungeun orok. Jadi kan orok sila orok copot. Jadi ngeupel wae orang mah. Ya lamun ngeupel aya naon? Aya kalung bidan dan eta teh. Jadi sadayana orok mah ruh asup kana jasad, lumpat kana panon. Eta panonna bulan gilir ibu. Panonna tiasa ningali keindahan alam dunia. Panonna tiasa apal kana warna-warni nu aya di alam dunia. Mapa siruna kana cepil tiasa nguping sosoraan nu aya di alam dunia. Sora cur-corna cai, sora manuk jeung sora-sora anu lainna. Mapa ini ruh teh kenapa ngambung bisa ngangsesesengitan jeung bauna di alam dunia. Sehingga eta ruh anu tadina suci bersih terkontaminasi betah cicing di alam mulki, terkontaminasi ku kahayang alam dunia serba indah hayang itu hayang ieu sehingga ruh nu tadina bersih suci teh jadi kotor deui. Di mana nu tadina wawuh ka Gusti Allah ayeuna maka halangan si ruh teh teu wawuh deui ka Gusti Allah. Hayang mobil, hayang imah, hayang duit, itu can kacuponan, ieu can kacuponan. Poek taruhna teh kahalangan ayeuna mah.
sehingga tawabu deui ka Gusti Allah sehingga poho kana perjanjian anu tadi dari alam lahut. Tapal alam lahut, tapal jabarut, tapal malakut, ayeuna mah geus di dunia mah. Seolah-olah aya di dunia we langsung padahal aya prosesna heula poho ka saha? Ka Gusti Allah. Aya nu apal jalan balik aya. Kalau pada menurut apa jalan balik. Da urang sadaya hidup di alam dunia teh ieu teh penduduk asing urangna. Jadi urang teh orang asing di alam mulki teh. Da urang mah lain orang ieu. Jadi di alam dunia urang mah ngan ngumbara Pak. Di mana atuh watonul asliyana urang mah di alam lahut. Ta eta tempat kelahiran urang mah di dinya. Jadi urang di alam dunia teh ngumbara orang asing ngumpul urang teh ya. Anak Adam anjeun di dunia ngumbara. Jadi urang di alam dunia teh ngumbara teh. Tapi betah di tempat pengumbaraan urang mah. Bukan yang Kang Heru di Jakarta betah teh. Anjeunna ngumbara ka Jakarta. Oh betah. Jadi orang betah di tempat pengumbaraan di alam dunia padahal di alam dunia teh mengalami bakal dikantunkeun ke urang sadayana. Urang teh bakal nyorang deui ka mana ka kampung halaman nu sabenerna. Aya nu bisaeun balik ka alam kampung halaman, aya nu bisaeun balik bahkan aya nu linglung ka ditu tersesat aya. Can deui ieu ruh teh kakotoran ku dosa, can ruh teh kakotoran ku maksiat, sehingga bener-bener poek si ruh teh teu wawuh kanu nyiptakeunana. Marukan urang teh nyieun teh diplek-plek ieu teh aya nyiptakeun urang teh. Kusabab urang mah teu wawuh kanu nyiptakeun asa menang urang mah irung teh leres. Lamun euceun meundeuh asa menang urang ieu panon, asa menang urang ieu cepil. Padahal kira teuing euceun ngadamel cepil sabeula. Leres. Kantos kitu mantuan Gusti Allah ngadamel buuk salemar. Teu, tapi nanti aku ieu teh buuk saha? Buuk nu urang. Cik. Mana nu urang ibu ayang teu? Sadayana titipan ti Gusti Allah. Tapi urang mah pan di aku ieu teh. Lamun teh urang bisa nawar ka Gusti Allah beunah ieu Bu. Gusti lamun Nabi ciptakeun hirup di alam dunia teh aya diciptakeun nya jalma anu jangkung irungna mancung kulitna bodas bari loba duit Gusti. Mun bisa nawar mah geunah teh. Geunah. Tapi mungkin abdi teh ayeuna awak kurang jangkung, kulit kurang bodas. Duit teu pati loba gitu Gusti. Lamun nawar mah geunah urang teh ya. Ibu kantos nawar ka Gusti Allah ayo dijantankeun awewe, nawar teu. Tapi tos jantan awewe geuningan meunang ibu sanes eta teh. Tuh. Sing kuring diciptakeun jadi lalaki lain meunang abdi teh bisa jadi lalaki we kieu. Semata-mata ieu teh meunang pencipta urang nyaeta Gusti Allah. Tah mimiti dirinya diajar balik urang ka Gusti Allah. Ti dieu mimiti urang diajar wawuh kana nyiptakeun urang sadaya. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Saha jalma anu nyahokeun kana dirina bakal nyaho ka saha? Ka Allah nyiptakeunana. Di mana urang geus nyaho ka Allahna, maka urang bakal ngarasa ieu bodoh, lemah, daya kekuatan. Lintang diri kuatkeun ku Gusti Allah. Lintang ti urang teh diusik malikeun ku saha? Ku Gusti Allah. Tah lamun geus diajar marifat ka Gusti Allah, bakal ngarasa kitu hirup teh. Kekuatan dari aku kurang, kebenaran dari aku kurang, bahkan panempohna dari aku kurang, pangupingna dari aku kurang, panat balik sadayana ka saha? Ka Gusti Allah. Kusabab yang ruh terkontaminasi ku alam dunia sehingga ka Gusti Allah di maha poho kanu nyiptakeunana sagala di aku kahirupanna. Asa menang urang nya leres. Kuat menang urang. Lemah menang, kurang, cepil menang, paningali menang. Naon sababna beti aku? Da poho kanu nyiptakeunana.
Ngarukan teh di play urang katambah dosa jeung maksiat beuki kotor we ruh teh tarina bersih sombong ujub riak penyakit hati can maksiat panon can maksiat leungeun can maksiat sampean deuleuh pas urang tina dosa jeung maksiat sehingga urang teh jauh jeung Allah dan mata kehalangan urang bau jeung Allah tina dosa jeung maksiat urang teh maksiat jeung dosa urang teh timbulna tina penyakit qalbu satungtung manusia masih kene nguput penyakit qalbu satungtung eta maka manusia malepas tina dosa jeung maksiat tapi lamun urang sadaya lepas tina dosa jeung maksiat hoyong dibersihkeun ku Gusti Allah dina kahirupan alam dunya nu pinuh ku kotor ieu pek bersihkeun atuh penyakit qalbuna jadi akarna heula kudu dibabad akarna kudu dirabut sangkan teu buahan jadi dosa rumaos seueur dosa rumaos urang ngeureuyeuh maksiat wae sehingga urang mangalawan ka Gusti Allah. Dan Gusti Allah sok atuh tahajud ari Gusti tunu abdi teh Gusti teh. Makanya kudu ka pasar ke jam 2. Osok gitu osok ngalawan urang mah ka Gusti Allah. Duha tuh duha. Ieu ari Gusti teh apalagi teh geureum. Bermujudna abdi teh ngadangan marema Gusti. Osok urang ngalawan ka Allah. Atuh puasa we puasa bageun. Ieu ari Gusti. Kok puasa abdi teh boga mah ieu teh. Pan abdi teh ieu teh beuteung kure isin ieu teh. Tegaur ningali sangu hayang ngadahar abdi teh Gusti apa? Sapuasa ari Gusti. Ngalawan urang ka Gusti Allah. Atuh sodaqoh we sodaqoh. Ieu ari Gusti pan abdi isuk-isuk ngalalatang bati 1000 teh hese ieu teh. Ya timiti isuk cedur nepi ka sore ceder Pak. Banting tulang keras. Keringat ketika beak dengkak kami teh jabal beak dengkak sok dengkak beakna ngalabatnya 1000 hese kali-kali perlu digikeun ari Gusti lemah gitu ya teh dosa humpul urang ngalawan ka Gusti Allah sok atuh beras salat lohor kewe lohor maya kene jam 1 oge ditinggali jam 1 jam 2 ge lohor maya kene tungtungna salat lohor jam sabaraha saha kitu teh abdi nu kitu teh lohor 3:30 asar 6:30 maghrib 6:30 isya 6:30 panona parebutin sinetron pan tambah bantal kuing jeung selimut teh salat teh cari isya teh pan kitu antara sadar dan tidak urang ngalawan ka Gusti Allah pinuh ka maksiatan meujeul urang teh kahalangan maripat ka Gusti Allah sabab ruhna kotor sabab ruhna rewok sabab kaayaan jiwana poe loba dosa jeung maksiat ibadah teuing urang mangalawan we ka Gusti Allah dina ibadahna urang mah hayang kapuji ikhlas geus teuing ka mana Gusti mangkali ajal nu muan ras Astaghfirullah Rabbana Astaghfirullah minal khotaya Astaghfirullah Rabbana Astaghfirullah maka urang teh sadayana kudu taubat ka Gusti Allah bersihan penyakit kalbuna sangkan urang diampuni ku Gusti Allah tina dosa jeung maksiatna kumaha tuh abdi teh carana supaya abdi diampura ku Gusti Allah maka sok diseueurkeun dzikir ka Gusti Allah sabab dzikir ka Gusti Allah itu adalah sayyidul istighfar jadi dzikir teh rajana istighfar karena istighfar adalah dzikir kepada Allah. Tidak ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah melalui dzikir ka Gusti. Jadi ku dzikir mah sadaya diampura ku Gusti Allah. Sok sanajan dosa urang sagede gunung
Allah malangkung gede pangampuran di limang gunung. Sanajan dosa urang sarwas lautan Allah malangkung luas pangampuranna di limang lautan. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum nyaeta jalma-jalma nu tergelimang hirupna di alam dunia kumaksiat Allahu anfusahum ata nabi ngadolimi dirina kunyian dosa zakarullah kemudian kita berzikir kepada Allah kemudian kita mengingat Allah fastaghfiru kita meminta ampunan kepada Allah atas dosa dan maksiat yang kita lakukan yang kita kerjakan setiap saat beurangna beutingna teu oleh urang teh maksiat jeung dosa wae teh maka penta ampunan nanti Gusti Allah ngalangkungan zikir jahar dan zikir khafi astaghfiru li dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah teu aya nu mengampura dosa lintang ti Allah saha deui atuh mengampura dosa teh Allah ngalangkungan zikir ka Gusti alhamdulillah tos katampi alatna kanggo urang keur bersihan ieu dosa tos katampi ku urang alatna keur bersihan ieu penyakit kalbu tos katampi alatna keur ngendalikeun supaya urang teh tidak terjerumus dalam maksiat hirup teh alhamdulillah tah ku zikir anu ditalkinkeun ieu nu mata kahampura sadaya dosa jeung maksiat urang sadayana sedikit demi sedikit dikikis supaya ieu ruh teh bersih deui di mana ruh geus bersih deui Allah Maha Suci pasti ruh nu bersih mah dijikeun Allah nu Maha Suci. Kalaulah Allah Maha Suci ruh na maha kotor kira-kira nah hiji moal suci jeung kotor mah aya baju geus dipake tuluy kotor dijikeun moal jeung bajuna lemari nu bersih moal dikumaha heula dikeuman tuluy make rinso tuluy dikucek ya tuluy dibilas diperes dipoe ku disetrika digilepan lambe asup kana lemari mah hiji jeung nu bersih kitu ge ruh urang sadayana Allah teh Maha Suci urang maha kotor maka sok urang teh bebersih heula mending dibersihan ke ngarakana Allah atau nabi ti ayeuna mending ti ayeuna urang bade ajar bebersih teh daripada ke ngarakana Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah وذاكرين الله كثيرا وذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما وذاكرين الله pamakat menyeurkeun dzikir ka Gusti Allah وذاكرات yang istri-istri menyeurkeun dzikir ka Gusti Allah a'adallahu lahum maghfirah Allah nyadiakeun pangampura dina dosa jeung maksiatna jadi keur zikir mah disadiakeun ampunan ti Gusti Allah la ilaha ditentukeun pangampura Allah di dinya la ilaha disimpan pangampura Allah di dinya disiapkeun pangampura Allah di dinya begitu urang minta ka Gusti Allah Gusti apunten dosa jeung maksiat abdi Gusti kumaha Allah panatos tadi bageus jadi nu dikir mah geus nyakuan pangampura Allah tegasna nu dikir mah geus asup kana pintu magfirah Gusti Allah alhamdulillah otomatis nu dikir mah sekali mengucapkan la ilaha illallah bari dibarengan ku ikhlas artina manahna getruk pikir khafi maka 4000 dosa nu gede diampura ku Gusti Allah sakali eta teh batak dikirna ukuranna minimal sakira-kirana 165 kali sugan atau sugan tina 165 kali teh anu bener nama hiji kitu tah ari ieu mah kumaha ari tilu deui we bari kosong kabehanana lamun isinya kali tilu teh. Ini ada
Ustaz tapi mah tarpil diajar tarpil katanya. Naon tarpil teh tarik tilu teh. Lain tarik tilu tarpil teh. Suka jangan teh dikir teh kudu tartil. Bari putar ka Cina. Oh, tarik tilu. Tak beres salat tilu deui. Sugan aya nu bener nya tina 160. Langkung seueur langkung. Sok sugan atuh sapetik teh menang 1000. Oh, sok ece 1000. Oh, sok 1000. Sok 1000. Kosong. Bapak kosong sare. Jeung ibu. Tadinya sugan. Berang 100, penting 100, sapoe 1000. Ya, atau kali itu nang geus perlu dihitung malah. Ya, ting menang 1000 gitu ta sapoe. Urang mah sapoe teh kahitung keneh. Kahitung keneh dikit. Kahitung keneh. Jeung hitungan we urang mah ka Gusti teh. Dikir masih keneh dihitung. Euy jika 5 saropa ya jadi duna mah atos jadi jika 5 dihitung keneh. Tambahan sok lah dihitung da Allah ge teu hitungan ka urang leres. Lamun dihitung mah sabarahaeun kumaha ka hitung moal. Ejeu timimiti tuang sangu ieu teh orok nepi ka ayeuna geus sabaraha ton sangu masuk. Teu dihitung ieu Allah. Leres. Sabaraha kibi kita cai kana perut? Geus teu kahitung. Ari KPLN mayar listrik. Mayar ai matahari teh Allah mayar teu. Ari cai KPLN mayar. Ari ka Allah cai hujan mayar teu. Dikit hitung-hitungan keneh urang banyak. Loba teh dina 5 mati lu we. Tong. Hitungan hiji genep 5 lamun bisa maleuwih. Seueur leuwih tae. Nya, mudah-mudahan urang sadayana salabina kaum ka bulan karomah guru urang sadayana. Malah mandar jaga urang sadayana laika leupas ruhna jeung jasana disebat ruh mutaparikoh pasun katilu diajar balik ka Gusti Allah teh urang mati ayeuna mempeng ruhna hiji jeung jasana. Ulah nuhun pisah jeung jasana eta mah lain uih eta mah tapi duwihkeun dianjeurkeun eta mah kudu hirup mayitna. Pangke teh di alam dunya terjadi kiamat maut kabehanana. Lamun maut kabehanana sareng nganjeurkeun ka kuburan. Aya teu? Balik sorangan kuburan. Jadi jajan duit teh kiraha ti ayeuna ketika ruh hiji keneh jeung jasad ngalangkungan la ilaha illallah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Apunten sampai kalmatan kakiranganana ni'mal maula wa ni'man nazir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.